Erhmanrohim bisismilhi tokald dolong ngoola, haulawala gotta illilla bila hil lailadim, musononi purohim humong lohu taala wana faana, Bi ulumihim amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma salli ala syedina Muhammad Wa ala ala Muhammad Ila hadaratina bil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Wa ala liwa sobihi wa zuwazihi wa dhuryatihi Wal al anbiya'i wa mursalin wa uliya'i wa suhada'i wa salihina Wa jam'il malikatil muqarabin Wa khususun naru qari ajilani Wa khususun naru syedina nabi bakri wa umar wa uswana wa alir radiyallahu anhum Wa khususun sunni himusun kitab صبح الامان والصلهم وساسلتهم والمؤمنين وَالْمُؤْمِنَةُ والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم وَالْأَمْوَاتِ الامواتهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط مستقيم صراط الذين أنعم عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Khmaniirohim wazi madorfinwalawan kod Nuhifik Bima Rufin waamuwala wazi kana gidingan maafpin sar tan wa wadahanwalawan wa ta <coughs> jeng kana, wa wadahan. kana uulinan kodnuhia anu teman-teman dilarang ialahwan anfik kudungan apakah ke anj Bimaruffin, oke na apakah anu alus waila jeng lamun mahte tak tamu mangkak berdosa Anj kalau wazia Dinak lapad wazia di sabken diatopken karena lapad toaman tegesnak kudu ngaraksa anjen jeng kudu power Anjenkana giginan karena giginan pakaian anu haram gitu Depatlahwan tegesnak kudu ngajauhan anjen jeng kudu pau anjen karena ulinan anu diharamkan Dina muoni karena tilu cabang pagaweian imannyaetau kau 40 kau 40 hiji kau 42 jengkau 40 tiluna mangri cabang iman anu kau 40 nanyaeta kudu ngaraksa Ti paan anu diharamkan jenggigindingan anu haramkan oke gitu Dei makewa wadahan anu haram Mangka haram pikenalaki anu nges balik atautawa jamak banci make papakean sutra atau peean anu lolobanak benang sutrana jeng Dei haram piken lalaki emas-masasan anu eta sutra jeung emas-emasan diwenangken anak kawewek oke haram piken awew make pepakean anu lelewihan anu sejak tak kabur nyaitu De piken lalaki dauhan Kangjeng nabi singsasa jama anu paean tak kabur Maku Allah mual ditingali kalawan paningalirahhmat naudzubillah anu akhir nagu jama-jama dianggap nte saabaha jengdina hatna Jama nganggap hin Dawuhan kang jeng nabi manta wafa ahlah wata kabar wa ah Har singsasajallma anu handap asor Maka bakal ngaluhur gen Gu si Allah kata si jalma jengjallma anu takbur bakal dideplekken ku Allah Samlah aya anu pang gorengna nyaitajallmau pakkir berita kabur, segitu diri nah saabaha dirup kari-kari rasa diri aing pang luhurna nganggap Batur hina Tehaang turut karena haknya gitu Dewi haram naha pikin lalaki atautawa pikin awewek make wawadahantina emas jeng perak seperti piringtina emas atautawa gelastina emas jeng Lianliananadahuhan Kangjeng nabi Anu manggru bag ancaman dikenallaki anu make mas-masasan jeng make sutra Mangkaeta papaean bakal dijadikan di akhirat pepakean perak <coughs> J hari cabang iman anu kau 40 hijjinannya tak kudu ngaraksatinakahian anu dilarang kusara seperti main jeng seperti niup sulling, atautawa taompet atautawa nga gitar atau ngacapi taeta sakur-sakur anu ditiup anu lalik na mangrupakken suling atautawa taompet atau anu mangruppaken anu junrang gentreng make kawat eta kasup kana kaheran anu mohokin kauoh anu ngadekketken kana lacut anu dilarang kugusti Allah subhanahu wa ta'ala <tuh> jabang Iman anu q 42 anak nyaya tak kudu pertengahan dinan pakah antara leluwihan jeng jetri ngadawu Allahdina Alquran walataj al yaadaka malu la nilaungka wala tabut wasak aduk maluman mah surron anu pitianwala misoka oke <laughs> ulah ngeker anjen kana lengan anjundinatina nga pakhan kalawan ngeker anu bangetnya ituannyanyanak jeng ulah ngabebarkenkana legen anjen dinanganapa kahan sehingga sagala dibikin anuhir anjun pada cacat gujama-jama <clears throat> rongda kanjeng Nabi Shallhi Wasallammahkhoobamanikhoro walamaniwalamani tash, <coughs> Muharugi pikenjama anu istihrah je mua ka duhung pikenjama anu musyawaoh je mua pakkir jama anu pertengahan dina inpakna dinangan apa kahanaana U waam siiku laguwal hasad, والله اعلم بالصواب